Ka mana, Mang? Diuk heula ngarokok heuh, ka dieu. Bade meser galon. Diuk heula di dieu heuh. Hujan. Omong titah ngiuhan. Pas aing diuk bangkuna kalah dieserkeun. Aing mah basa-basi, naon anjing kalah diuk. Hujan, awas balik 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 balik. Teu baleg aing mah basa-basi hayoh di ti kamari ieu. Lieur aing mah sugan ah, aing mah rek balik ah. Awas kae lamun nitah ka aing deui tah diuk aing mah mung moal daek. Kapok aing ah. Mbak ada rokok? Ada, Mas. Ada apa lagi di sini? Silver Queen juga ada ya? Ada, Mas. Sabun ada lagi ya? Tisu magic ada ya? Ada, Mas. Sabun ada? Ada, Mas. Rokok ada ya? Ada, Mas. Rokok apa? Oh, ini sabun juga ada ya? Saya mau beli apa ya? Masnya mau beli apa? Enggak, Mbak. Saya cuma basa-basi doang. Telepon, telepon, telepon. Siap. Nyambung guys. Riz. Naon Mang Yedi? Ayo ulin lah. Hah? Ulin? Ulin ka mana teh? Mana we ka Ancol ayo. Hayu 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 bener siap ayeuna. Pokona sing keren lah. Ayo OTW OTW. Kade ulah caludi nya. Oke. Yo dagoan. Siap. Haris Mas, datang Mas Haris. Wah, ayo atuh urang ulin, aing geus gaya kieu ye. Teu jadi Riz ah. Pan we ngek jeung awewe. Hayu bur aing geus gaya kieu piraku ini teu jadi aing beung. Entek diuk di mana? Geus we balik we nya. Ku entek jadi obat nyamuk karunya urang mah teu wasa. Heuh geus we meneh lah isukan deui heuh. Sorry Riz euy. Heuh. Hah? Hayo he basa-basi aing nya. Kamari ka aing hayo he basa-basi dendam, awas ku aing dendam. Aing geus gaya-gaya kieu ah. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Urang ngerjain si Haris yuk. Ngerjain kumaha? Urang pura-pura ngajak ulin ke Ancol padahal bohongan. Pura-pura basa-basi gitu lah. Basa-basi ajak ulin padahal ulah diajak heuh. Bener sina manis sina dandan. Telepon, telepon, telepon. Siap. Hujan-hujan kieu anjir teh aduh karaluman ya. Aliran deh. Anjing. Aya bos apa ya ka dieu? Terus melangkah melupakanmu, belah hati perhatikan sikapmu, jalan pikiranmu buatku ragu. Ek naon kamari ka aing tanipu tah. Ka mana ka dieu ngopi heula? Neangan kakek Sugiono, nempo kakek Sugiono teh Mang? Hah? Kakek Sugiono lewat dieu. Diuk tah aing boga kopi ye. Heuh hujan miluan diuknya heuh. Bari sakalian ngopi, yeuh aya rokona mah aya. Yuk. Oh ya ka dieu, oh ya ka dieu diuk. Nah, kudu make payung atuh lah ka mana. Payung hujan Mas euy. Neang kakek Sugiono aing teh kan tadi. Oh. Titah meuli kondom. Kondom keur naon? Kondom lah. Mas ngobog. Babalonan. Oh. Heuh kan babalonan budak ayeuna. Ngopi lah, tah ngopi, geus kopi can. Nempuan kakek Sugiono teh. Tuh, tadi aya liwat tadi tuh aya liwat. Eta ngopi, tah ngopi, ngopi, ngopi lah. Era euy anjing hujan kieu tuh. Wah, Mantang ngopi. Era. Eta ngopi. Pira pira ku kopi nah hiji. Eh kopi dah, kopi, kopi dah. Anjing. Nawaran kopi dibere air mineral kumaha sih? Ah dendam aing kamari ge. nu kitu ah kopak. Gak apa-apa, Sos. 1, 2. Ada, Mas. Oh, iya gitu. Iya. 1, 2. Kamu ngeliatnya kemana? Kamera sini. 1, 2, 3. Ada, Mas. Enggak bisa. Ada. Rokok ada ya? Ada. Buku menangisna aing sabar ini tuh. Kita kudu kurang ngobrolnya jeung Mang Ape gitu. Ngobrol lah, ngobrol lah. Kumaha, kumaha? Naon teh? Basa-basi nelpon si Haris aja kan. Kurang ngagawean si Haris wah gitu. Padahal mah omong nitah ngiuhan. Pas aing diuk balik. Omong nitah.